Yang sasarangan siapkeun pangrunguna, siapkeun emutanana, kosongkeun manah urang tina surah-surah Aqwan supados ilmu dipaparinkeun ti mantena lebet kana qalbu kana manah urang sadayana. Mangga persiapkeun sanes kantena, persiapkeun qalbuna, emutanana, pangrunguna, paningalina mangga siapkeun. Ukituna ka pangarsa Sehun Al Mukarram guru urang sadayana waktu sineurang kahurmatan disanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du faya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi faqad faza man ittaqa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayat. Para ibu, para bapak, hadirin jamaah pangaosan utamina para ajengan kiai kasepuhan sadayana kusim kuring dipihormat. Alhamdulillah dina dinten Salasa anu ayeuna sakumaha biasa urang sok ngayakeun wirid pangaosan anu materina ngabahas ilmu tasawuf, status hukum ngaji ilmu tasawuf keur sakabeh mukallaf wajib ain. Sok sanajan aya jelema anu sok teu sadar kaluar bahasa ibadah mah cekape cenah ku ilmu fikih. Teu kahade bisi katipu ku bahasa kitu. Dari fikih mah keur dohir badan urang. Sedengkeun tasawuf mah keur batin urang. Leuheung mun urang aya badan hungkul eueuh batin bae ku fikih oge. Ngan mun aya badanan eueuh batinan mah dipertanyakeun. Nu dianggap ruhul hayawaniyah mah kapan lin urang hungkul. Bangsa sato ogenan bogaeun ruhul hayawaniyah. Tah ai jelema mah aya nu disebutkeun ruhul insaniyah. Mun ibadah semet make fikih nu diuruskeun teh zahir badan hungkul. Ibadahna nepi kana pangkat asah. Matak ngaji tasawuf teh kudu keur memeres hate. Dalamun teu dibarengan ku hate anu dielmuan ku tasawuf mah bisa jadi ibadah dohir teh sanajan disebutna ibadah eusina mah maksiat we eta teh. Matak loba jalema anu katipu salaresna rarasaanna marek piuntungeun da salat teh rajin, duha rajin, tahajud komo, puasa boro-boro Ramadan lianti Ramadan ge pasunatan osok. Ngan hanyakal da teu ngurus batin teh. Ada ti to'atu maksiatan matak tijumpalik to'atna teh jadi naon
maksiat. Jadi nu katipu badag mah lain nu bisnis leungit duit miliaran. Nu katipu badag mah jelema nu aramal. Jelema nu aramal tapi ngan saukur ngalap cukup dina zahir. Mata geuning saur Syekh Syahal wal amiluna kulluhum maghruruna. Nu araramal teh lolobana mah kataripu. Nu teu kataripu teh ilal mukhlisin ari ikhlas pan pagawean batin. Kumaha batin urang bisa migawe ikhlas lamun teu ngaji kana ilmuna. Mata ngaji ilmu tauhid terek menerkeun tujuan hate. Dalam musgen geus bener mah tujuan hate. Da ikhlas madahan sabenerna. Lamun dipelakeun tangkalna karep-arep dahan ngarang kidak gitu. Ayeuna tangkal teu dipelakeun menyarek aya dahan eueuh tangkalan. Da teu kabejakeun aya dahan teu aya tangkal. Tadahan mah ikhlas. Tangkalna benerkeun tujuan hate. Mun urang teu ngaji materi tasawuf rek bener kumaha tujuan hate. Da teh saeutik loba teh salat duha, banewe tas salat duha sok ngadua Allahumma ingkana rizki pisamai paang. Matak tas ngadua teh loba rezeki, kabatur teh susumar. Aing mah meujeuhna loba rezeki ge da tukang duha. Bisi Gusti rezeki abdi di langit keneh buru-buru purageun. Wa ingkana fil ardi fa akhrijhu bisi dina jero bumi keneh buru-buru tongtotkeun. Ulantaran teu nongtot wae dikukuy taneuhna oge. Nu ngarala emas teh kitu. Nyawe ku Allah teu dibabarikeun ti luhur datang rezeki, ti handap datang rezeki, nu jauh jadi deukeut. Ditekadkeun we rezeki datang teh ieu teh tapak doa kuring. Engko ngaduaana oge nan siksaeun lain ahli sunnah jadi qadariyah eta teh. Mata mun ngaji tasawuf mah layakun talabu kaminhu tasabuban ilal ito. Sing dae ge ngadua peupeuje doa mah tong dijieun sabab. Layakun talabikum minhu tasabun ilal ito tong dijieun sabab kana hayang dibere. Mun doa dijieun sabab kana hayang dibere payakilu fahmu ka anilah ieu teh nuduhkeun yen hate anjeun teh teu nyaho Allah. Dan nu nyaho Allah mah teh tak jelema teh aya nu hatena nyaho ka Allah, aya jelema nu hatena teu nyaho ka Gusti. Mata ai tujuan kudu karana Allah rek karana Allah kumaha kalohna ge teu nyaho. Mata sakali deui alhamdulillah urang teh mengkaji materi ilmu tasawuf. Catatan lain nganapikeun ilmu fikih komo nganapikeun ilmu tauhid. Da ilmu nutilu mah dina kitab ieu ge pan disebatkeun nutilu mah ngajina ogenan fardu ain. Naon nutilu teh fikih li islahiz zawahir, kadua tasawuf li islahiz dhamair, anu katilu tauhid li islahis sarair. Sok urang lamun ngandalkeun paya cek fikih isuk sakedeung di Ramadan. Geuning Nabi nyangem kamin soimin laisa lahu min syamihi ilal ju wal atas. Loba jelema nu paruasa teu meunang nanaon tina puasana kecuali meunang siksaan. Disiksa ku lapar, disiksa ku naon? Ku haus eta teh nu puasa paya dohirna hungkul. Padahal ku Allah ge geus dikodean dina Quran esensi puasa la'allakum tatakun. Eta takun teh sangkan eta puasa teh bisa ngelehkeun nafsu. Puasa mah keur ngelehkeun nafsu. Loba jelema nu puasa ngadon nganteur ka hayang nafsu, nu ngahalangan ngeunahna ibadah teh pan nafsu. Mata urang puasa ngalimpuan jasad sangkan limpe nafsu urang. Kunaon pangnali ai geus limpe mah musuh, urang gede tanaga menya urang teu wani. Menya teu wani, pangna teu wani oge sabab urang nganggap musuh teh kuat, musuh teh jagjag. Ya dina batin urang teh pan aya 2 tentara,
aya nu disebut jundul qalbi, aya nu disebutkeun jundun nafsi. Teh ngahaja teh keur ngamotivasi yen urang teh nyaan kudu ngaji tasawuf teh gitu. Nyaan kudu ngaji tasawuf teh. Tasawuf teh lain nu loba tahajudna kan ya, Pak. Tasawuf teh lain jelema anu imahna butut tuluy tara papangih jeung jelema. Tasawuf mah sanes eta, ada tasawuf mah pagawean domair, pagawean hate. Ta eta teh jundun nafsi teh zulmah digambarkeunana jundul qalbi nur. Mata caang jeung poek teh ngahiji moal. Caang jeung poek teh dina batin urang teh teu eureun perang. Teu eureun perang, tuluy we perang unggal dinten ogena. Lamun menang tan nafsu, wah berarti poek ngebeleg-begunan. Lamun menang kolbu urang akal, ai kolbu teh kapan ngahijikeun rasa anu ngahijikeun rasa jeung pikir nu dielmuan teh. Tak lamun pikir teu pernah dielmuan ku tasawuf, ere kumaha bisa muncul akal urang, rek kumaha bisa caang manah urang. Da caang manah mah eta nu aya ilmuan. Ieu kana tasawuf teu beuki sekaliru. Matakeun merek disebutkeun cenah sok tatasawufan. Ya nu mengklaim mungeun ngaji ilmu tasawuf mah sabenerna mah Wahabi. Orang-orang Wahabi mata teu pantes lamun mengklaim diri sebagai Nahdlatul Ulama, sebagai ahli sunnah wal jamaah gitu pan. Loba nu mengklaim diri sebagai ahli sunnah wal jamaah jelema zaman ayeuna. Padahal pa ahli sunnah wal jamaah mah eta mah pan pokona ai modelkeun organisasi mah model NU, Muhammadiyah, Persatuan. Eta mah hitung-hitung balong eta. Hitung-hitung balong. Balong nu aya di imah urang eusina lauk kitu lin. Balong nu aya di batur pangla dijieun tujuanna rek ngukut lauk, ngagedekeun lauk. Balong nu aya di Persatuan di Muhammadiyah sarua eta ge. Tujuan nyeun balong teh da wadah eta mah rek ngawadahan lauk kabeh oge. Tapi kade sok sanajan wadahna alus balongna hade, kadang-kadang tujuanna rek ngawadahan lauk, laukna beak ku bayawak gitu. Matak di NU ge loba bayawakna itu. Di NU ge loba serona. Beresnya orai ge araya eta teh di jereronan teh. Eta di antawisna. Puasa ogenan horeg teh di teleuman mah jalema nu hasil pamaksadan tina ngalaksanakeun puasa teh nu nareleuman tasawuf. La'allakum tattaqun teh. Matak dina awal kitab ya bahasa taqwal ilah madaru kulli sa'adatin wattiba'u ahwa ra'su syarri habaila. Takwa ka Allah sumber kabagjaan, nuturkeun nafsu sumber kacilakaan. Mun hayang bagja takwa, mun mung cilaka ge takwa. Mun hayang cilaka ittibaul hawa, nuturkeun hawa nafsu. Sing wawuh kana nafsu aya zat nafsu, sifat nafsu, pagawean nafsu. Tah Ramadan teh urang teh minimal boga target eta. Erek miceun dat nafsu, ek ngelehkeun dat nafsu. Mana dat nafsu? Inkar ka Allah, ikror kalian ti Gusti Allah. Sifat nafsu la ta'rifu billah, ngaliwatan puasa nu teu nyaho Allah jadi nyaho Allah. Pagawean nafsu fa'lu dzanbi resepeun migawe dosa, ngaliwatan puasa nu tujuanna keur merangan nafsu, sangkan urang meminimalisir atuh tina pagawean dosa komo jeung eureun mah tina dosa. Hilang bara eta mah hade kacida. Ta eta sakedap deui urang bade sumping kana sasih anu gelarna ge Sayyidus Syuhur, disebutna ge bulan suci Ramadan.
Jadi bulan suci disebutna oge urang nu rek lebet ka dinya ge kudu ka rumaha sararuci bararesi lomari dijieun teh khusus keur ngawadahan baju nu bararesi ai bebedag mah moal naekana jero lomari gitu kitu we meunang nyeuse di istri ka karek diasupkeun bersih tah matak sok aya geuning memeh Ramadan teh Sya'ban dina Sya'ban sok aya nisfu Sya'ban kolot baheula nisfu Sya'ban teh sok dipake istihlal istirdo antawis hak adami nu abot mah eta dosa sasama urang dan jiga nama ngaji teh sakali di ayeuna ieu teh da Ramadan mah pere gitu Ramadan mah lain pere atunya bisi goreng mereka ngaji gitu menyaik nyebut istirahat begitu. Naon atuh cik sok istilahna Ramadan pinah waktu gitu. Pinah waktu. Ramadan mah wayah kieu mah keur ari pribados onaman kapanan pangna moal sumping oge sok gaduh hanca pasaran eta teh di rorompok. Matak dina Ramadan mah wang iya we heula liren heula sakedap. Mun aya umur sawal hayang keneh ngaji maju deui. Atuh cenah kapikir ngeunah eureun ieu teh wang areureun we gitu. Kagok gitu. Kagok teh eling gitu. Aduh. Teu jelema ngajak eureun ngaji mah nangtang eta mah nya. Tah wang ngeureuyeuh we. Pribados khususna kasadayana tinangtos seueur ucap seueur laku paripola anu matak teu raos kasadayana nada dihapunten nu saageng-agengna barade ngahapunten sadayana atuh tuangeun leueteun utamina ka Sohibul Bait di dieu tinangtos pan dieu teh karerepotan gara-gara aya pengajian teh sanes. Tapi suksanajan karerepotan dina urusan dunia muga-muga sing jadi kalapangan dina urusan akhirat. Ngajalankeun mere babari keur perjalanan ngaji muga-muga ku Allah dibabarikeun perjalanan dugi kana ridona Gusti Allah. Sakitu we urang lajeng kana hanca anu sok biasa ila muallifi hadzal kitab al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Naoneun ka? Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha jeung eta tetep tina sapalihna pirang-pirang wasiat para wali. Al muhafadzatu ala sunani eta. Ari ngaraksa ala sunani kana pirang-pirang pasunatan atawa sunnah. Hafiz ala sunanin wa adabin atats ma'thuratan an khairi man jamur sala. Dos. Ari status wasiat Pak. Penting daripada warisan. Nu pangheulana kudu diuruskeun dina nalika dikantunkeun di kantun pupus hiji uruskeun heula hutangna nu pupus
anu kadua wasiatna anu pupus, anu katilu kakarek ngabagikeun tirkahna nu pupus. Taloba jelema anu teu merhatikeun kadinya eta. Kolot mau teh geus didodoho ti bareto darek nyokot bagianana. Terus padahal nu kudu diuruskeun teh naonnana wasiatna. Matak daripada urang ayeuna ninggalkeun keluarga maraseakeun urusan dunia, nepi ka dibere arahan ku agama oge. Mending keneh wasiatkeun saperti lu harta bana begitu. Ngan kade ulah leuwih ti sapertilu. Diwasiatkeun keur kepentingan agama daripada ditinggalkeun kabeh keur keluarga urang nyar-nyar parasea. Urang teh bisa dikeresakeun jadi jelema boga harta bana di mana-mana keur hirup jag-jag kana agama teu pati resep gitu. Kanu mawa agama kalah ngewa gitu tah. Ngan diberi gering ripuh rada sadar ieu teh. Da geus gering ripuh masuk susu marke mah geus cagur rek ngaji aing. Datang cager poho deui we. Asok anu gitunya. Nah. Bisa teu cager da urang teh wasiat we. Aing teh rumasa keur jag-jag teu peuti hayang mere ka masjid, teu peuti hayang mere ka madrasah, teu peuti hayang mere ka pasantren. Boga harta bana teh ngan pitayeun we kabeh. Dibelikeun kana baju alus ngadon pi elapeun ka dituna. Sanajan apal cek ajengan wa masudi kopa abuko ge. Teu pati hayang ieu sedekah. Kabeh ditinggalkeun bareto keur ngadengekeun ngaji da teu pati kadenge. Anggar we nu katempo mah aing butuh anu matak jelema mah ngumpulkeun harta geus dibejakeun ku aluna Quran alhaakumut takatsur mohokeun kum ka aranjeun kabeh non at-takatsur sanajan apal ge sedekah nu bakalana ka pangidi barja dipohokeun we kunaon nu dipohokeunana ku resep ngumpulkeun harta bana. Resep nempo budak yatim butuh bantuan gitu hayang mere. Jentak jelema nu beunghar teh paling nu sagala loba lain. Da buktina mah nu sagala loba teh geuning kurang keneh. Pakir we aing ngaran butuh keneh mah. Jelema beunghar mah nu ngalap cukup ku nu aya komo mun leuwih bisa mere kabatur gitu atuh. Eta beunghar ngaranna. Ieu mah beuki loba teh kalah ka beuki butuh kan. Aya jelema nu geus katingalina beuki beunghar tapi kalah kan mini jiga beuki butuh. Sagala teh kudu jadi naon? Duit teh ka ngaji-ngaji kudu jadi naon? Aduh. Matak Imam Ghazali jeung Imam Syafi'i lamun hirup di zaman ayeuna aduh hese mah santren sih kan. Erek kilat wae oge rek kilat anu kudu babayar gitu. Komo monok lila meureunannya can daftar, can anu. Gitu. Lamun Imam Ghazali hirup di zaman ayeuna jigana hese rek masantren teh pada nu gratis. Da Imam Ghazali mana yang anu gratis baheula. Sakitu geus badag, duit gede. Gitu lin. Harta di mana-mana, omset miliaran. Tapi ngan hayang we kana duit teh alhaakumut takatsur. Kadang-kadang judulna mah alus nguruskeun budak yatim nepi ka boga yayasan Darul Aitam. Itu lin tapi ngadon dipake keur kepentingan manehanana. Alhaakumut takatsur teh eta gambaranana teh. Itu. Mata kriweuh. Paingan cenah cek Nabi. Horeng nu pangheulana ngesod kana neraka teh. Kori we jeung mubalik cenah. Aduh pala laur nya. Horeng teh eta nu nuturkeun ka hayang nafsu. Nafsu di udag-udagna. Tak mungeun ngaji tasawuf teh. Da dicarek nafsuna ku tasawuf, dihalangan. Asa kapegatan. Matak buburi gidigan ngadenge tasawuf teh aya jelema nu buburi gidigan ngadenge tasawuf.
anti. Hek pemahaman teh karena tasawuf teh imah tereh runtuh, tara papanggih jeung jelema, tara jajan baso gitu. Menyaceun ahli tasawuf ngadahar baso. Jadi diukur teh gitu geus teu pati barang hakan tasawuf. Geus teu pati papanggih jeung jelema. Jeung naon atuh jeung jin teh ulin. Lain eta da tasawuf mah batin urang gitu. Ya barometer tasawuf bisi urang rencetnya sok ribu jelema ngomong tasawuf. Mising asup kana torekat, torekat depan jalan, bisi poek lempang di jalan caangan ku ilmu na teh tasawuf. Matak loba nu norekat tapi teu sadar. Rarasaan asup kana torekat teh pedah ieu terkenal torekat Naqsyabandi bus kadinya asa ahli torekat. Padahal torekat mah pan kolbu nu lempangna oge. Sanajan asup kana torekat tapi kolbu teu ngajalan ke nu tilu atawa teu aya nu tilu dina kolbu lain mah lain ahli torekat. Lain ahli supi engke ka ditu. Sok sanajan asup yo kana torekat nu eta geus tara papanggih jeung jelema malah ngaji geus teu make mik. Geus teu make muka biru sawo tasawuf eta. Menyata tasawuf dicirian teu make mik asa kacidanya. Kumaha nyampikeun ilmu lamun teu ka kuping. Ai muka biru sawo teh pembesar suara. Pembesar suara. Matak lamun pribados teu make mik kudu jojorowokan. Tanggal ameh teu pati jojorowokan teuing tadi bantu gitu. Ieu mah tasawuf dicirian kudu kitu. Tilu mah jelema nu lempang dina torekat nu dicaangan ku tasawuf. Mana nu tilu? Sidik. Da aya nu asup kana torekat teu bener tujuan hate, asup sote hayang beunghar. Pedah geus asup kana torekat eta mursyidna si eta mah kana dunia teu meni asa babari. Pan eta nu kaliru teh gitu. Ada bisi asup kana pangajian. Bisi milu ngaji ka anu, ngider ka mana-mana, tujuanana hayang betah dunia. Teu bener pan torekatna. Kedua ikhlas, katilu tuma ninah sidik tangkal ikhlas dahan tuma ninah buah matak buahna jelema anu norekat tenang hatena. Tenang, nu norekat wusul ka Gusti Allah. Tah status wasiat gitu. Ieu teh pan bahasa wasiat teh umum. Wasoya teh jametina wasiatun. Sok aya itu teh jalma anu dikantunkeun pupus ku sepuhna rajeun sababaraha kasus sumping ka pribados. Hoyong pangbagikeun warisan. Hek sok ditaros heula hutangna atos teu acan cenah. Hutangna heula uruskeun. Kungsi wasiat teh almarhum teu cenah ka abdi mah tanya ka keluarga nu sejen. Bisi ka emak maneh, ka lanceuk maneh, ka adik maneh teu ka maneh ge. Tepat ide langsung we datang ka ajengan teh yang pangbagikeun seadil-adilnya bahasana teh gitu. Dibagikeun ku agama kadon balikna teu adil cenah ajengan teh. Padahal ajengan mah ngabagikeun warisan teh meureun sakumaha petunjuk cek Allah gitu. Ngaliwatan nabina, ngaliwatan ulamana, ngaliwatan kitab nu dikarang ku ulama. Ayo balik terus dibagikan ku ajengan ku kulutuk teu adil cenah ngabagikan warisan. Ah eta mah nu rieun. Tawasiat. Al muhafadzah ala sunan ngaraksa kana pirang-pirang sunan. Naon sunan? Sunan teh jama tina sunnatun, Pak. Ari sunnatun teh maknana dua, hiji pada mela nabi, sunnah nabi disebutna. Anu kadua sunnatun teh kade pada melan hukum adi wajib. Pagawean anu hukumna sunat, anu pangkat sunat teh adi wajib. Mun dina salat lohor aya nu disebutkeun wajibna, aya nu disebutkeun sunatna. Rawatib disebutna nu sunat mah, qobliyah jeung ditartibkeun rawatib teh disusunkeun jeung pagawean anu pardu. Jadi sunan di dieu teh maknana dua. Sunnah nabi tuluy aya sunat
hukum fikih gitu. Dua lagi raksa itu teh. Non sunnah Nabi pada melan Kangjeng Nabi. Jadi orang ngaji tasawuf itu sunnah Nabi kata. Nabi teh lain ngajarkeun dohir hungkul Pak gitu ka sahabat teh. Ucap Nabi, laku Nabi, tingkah Nabi, syariat, torekat, hakikat wajib diraksa da eta pagawean Nabi teh. Mun urang paya bener dina syariat, komo nyebutkeun hakikat lain keur urang berarti teu ngaraksa kana sunnah Nabi. Inna toriko syariatun wa torikotun wa hakikotun. Panabi teh lambang agama sanes. Ari agama teh sina tilu, syariat, torekat, hakikat. Syariat lisan Nabi, torekat laku Nabi, hakikat tingkah Kangjeng. Tah jadi nu tilu teh ieu pokok nu kudu diraksa ku urang. Kumaha cara ngaraksana dina syariat? Keur ngaraksa dina syariat ngaji ilmu fikih. Isuk Ramadan tanggal hijina urang kudu apik ulah nepikakeun ka pasea pedah aya nu ti heula aya nu pan deuri. Teu kudu pasea kabeh ge da tanggal hiji. Nyalin puasa mah kabeh tanggal hiji Ramadan. Kena paneuri. Nyalahkeun nu ti heula macan asup tanggal hiji. Keun da beda-beda cara ngitungna berarti silih hargaan we urang mah. Ngan daripada urang bingung geus nempo kalender gitu. Jago ya ngaji palak ngitung sorangan pek. Atawa urangna dibere keleuwihan bisa ningali batur memakai alat umpamana hayang ningali hilal teh gitu pan ru'yatul hilal. Wah urang mah ku Allah dibere ningali. Eta jelema teh mawa beja kuring ningali hilal, mau beja ka urang nu kabejaan percaya. Wajib nuturkeun ka jelema eta. Boro-boro jelema nu tadina tara bohong sanajan jelema tadina teh sok bohong. Jebul teh datang ke orang nempo hilal puasa teh poe ieu. Si eta teh tadina teh sok naon? Bohong ngan pas keur ngabejakeun kitu hati rada percaya, wajib urang nuturkeun. Matak cek pribados naon nu kudu didebatkeun dina masalah puasa anu ti heula jeung anu paneuri. Kunon make nu dipaseakeun aya nu lebaran ti heula anu lebaran naon? Paneuri. Da puasa tanggal hiji lebaran ge sarua tanggal sabaraha? Hiji. Itu kedua madhabuna musibun ingdana ya tamilul khoto. Perjalanan ibadah orang bener cek urang geuning bener cek urang boga patekadan nuturkeun si ieu urang mah ngan ya tamilul khoto ngaranna ge jelema ihtimal salah teh lain pesimis supaya teu balaga lain pesimis ba da boga dalil boga guru. Wa madhabul ghair mukhtiun ingdana perjalanan ibadah batur ulah sailu-iluna salah cek urang. Da urang mah teu neuleumankan ilmu batur. Ngan yahtamilu sidqo ihtimal benerna hargaan. Dan nu betah masih hargaan. Oh ieu mah kalah silih paseaan. Si eta mah cenah awas tara kunut. Kena-kena osok naon? Kunut. Si eta mah cenah tara tahlil kena-kena osok dalil pan eta anu teu pati pantes manu paraseana ba ulah pasea beda nu kitu mah paling oge rek silih elingan mah bisi salah dina patekadan loba jelema nu teu sadar salah dina patekadan ya datu nu dianggap ahli sunnah wal jamaah teh dina lahiriah hungkul pada moal aya purunya lamun teu aya usuliyah. Nu disebut ahli sunnah wal jamaah man nawwarallahu basairohum lam yaptatinu bisyai'im minal aqwan wa kusyifu bil hakikat. Eta nu kudu al muhafadzah mah. Nu ku Allah dicaangan mata hatena. Kumaha caang mata hate aya caang mata kepala aya caang mata hate. Caang mata kepala rupa katingali, caang mata hate mah lain rupa nu katingali. Kamana atuh lempang nasihate hayang mangihan Allah
ngaliwatan af'alna sifatna jeung pagawean nana. Boh ngaliwatan dalil atau ngaliwatan musyahadah mata kaprahna jelema ngalempangan kana rupa dijieun dalil ameh manggih Allah eta ge lumayan. Da leungit rupa nu aya afal Allah mah ahli batin nugraha padol ti Allah. Lain ladang kasab urang laduni teh eta al ilmu min indillah datangna lain ladang kasab. Kasbi urang mengaji ilmu tauhid nuduhkeun lamun urang soca ningali kana rupa ulah cicing di dinya hate mah. Mun urang cepil nguping kana sora hate mah ulah cicing dina sora, tugas hate mah ngalempangan rupa ngalempangan sora. Lamun urang cicing dina rupa cicing dina sora ta eta nu kapitna teh lain ahli sunnah eta teh. Sanajan wadahna NU oge gitu Pak. Cek hakikat balin ahli sunnah. Cek Imam Sanusi mah. Lam yaptatinu bisyai'in minal akwan. Mun jadi tukang dagang, lain cicing dina untung hate mah tapi ngalempangan untung. Kumaha ngalempangan untung pan untung teh eueuh tadina. Mun tadina eueuh ayeuna aya berarti barang jieunnan. Mun untung barang jieunnan pasti aya nu nyieun. Dagang kitu nu nyieun untung. Urang kitu pedah jago dagangna bisa nyieun untung kapan lain. Lamun nekadkeun dagang bisa nyieun untung, urang bisa nyieun untung, lain ahli sunnah qadariyah ngaranna. Allah ngadamel dagang, Allah nguntungkeun kana dagang. Tah lam yaptatinu teh nepi ka Allah tuh da. Sanajan tina untung, sanajan tina rugi, sanajan tina rupa, sanajan tina sora dianterkeun hate nepi ka Gusti. Kumaha nepi ka Allah teh wusuluka ilallah wusuluka ilal ilmi bihi ngaliwatan untung dagang dianterkeun hate nyaho ka Allah. Bahasa wusul teh kitu teh perjelas Pak. Meni dianggap aheng pan disebut wusul ka pangeran teh mata loba jelema nu teu pati hayangeun oge. Dianggapna teh serem gitu. Padahal nu disebut wusul ka pangeran mah nepi nasihate nyaho ka Gusti. Ti mana nepi na hatenya hoka Allah tina rupa tina untung nalika dikumahakeun tarupa nalika dilempangan ku hatena khalaqallahu dunya dibere petunjuk pan ku nabi Allah nyieun untung lila ibroh supaya jadi ilmu pan kitu ngamanaan lazim nama ari logat harfiah ibroh mah supaya jadi pelajaran pan dibalik pelajaran teh aya naon ilmu pelajaran jadi ilmu lamun di pikiran. Mata pikir asupkeun kana rasa jadi we akal. Jadi jelema nu manggih Allah teh nu rasana ngahiji jeung pikirna. Manggih we Allah keur nempo rupa. Manggih we Allah keur meunang untung. Manggih we Allah keur meunang rugi. Ari kitu mah manggih Allah sanajan rugi meunang moal nalangsa teuing. Jelema boro-boro dibere rugi, dibere untung teu manggih Allah da anger teu puas-puas. Teu daek we kapanggih ka bagjaan teh. Naon sababna sabab untung nu didapatna kaluar tina ekspektasina dah yang leuwih ti kitu. Sakitu diuntungkeun keneh oge da udah ganana lain eta hayang leuwih ti eta. Kurang we anger gitu. Mata geuningan cenah jelema mah ku dunya mah pada moal puas, can nepi kana liang lahat. Tuluy we. Lamun geus boga 2 balong, hayang 3 balong emas teh. Kabayang boga emas sabalong wah. Itu jelema. Paingan jelema beunghar tapi kana dunyana horeng teh da teu cukup dan nu beunghar malin eta. Gitu. Matak Nabi Sulaiman dilobakeun harta bandana teh kainginan Nabi Sulaiman mah lain ngumpulkeun da teu boga rasa ngumpul da kabeh ogenan keur agama gitu. Sok Nabi Muhammad nikah ka Siti Khadijah. Burial buncelik ningali Khadijah pedah beunghar lain. Atawa balikeun Khadijah nikah ka Kangjeng Nabi Muhammad pedah kasep ngora keneh lain bae. Kapan panggih oge henteu ngan hate geus tertarik sabab aya pagawe anyar ieu pagaweanana jujurna luar biasa jadi tertarik ku kajujuranana. Kangjeng Nabi tertarik ka Khadijah lain ku pedah beunghar lain tapi ku kabageuranana dina agama.
Nepi ka Khadijah meboga harta bana. Gusti kabeh mangga kange salira tasurupkeun dina agama bisi kurang keneh awak abdi we sok tasurupkeun keur perang dina agama. Mun abdi maot kulit abdi siksikan, daging abdi siksikan, cokot tulangna pake tumak dipake perang merangan ku parido abdi mah. Jadi batur mah teu bohong ngorbankeun nyawa, ngorbankeun harta, jeung ngorbankeun raga. Pan urang mah hitungan ngorbankeun harta teh. Da mikirna isuk ti mana? Jeung isuk kumaha? Asa moal mahi we kitu. Jadi lamun mere teh asana teh urang teh kalengitan. Satungtung tertanam mere asa kalengitan mal bager-bager jelema mah, Pak. Lamun mere jadi modal hitung-hitung mukakeun keran ngocorna gede gitu. Engke ogenan urang bakal badag datang nanti pangeran eta mah janji Gusti. Eta di antara ayeuna teh loba jelema nu hatur nuhun tapi teu hayang hatur lumayan. Loba keneh nu hatur nuhunnya teu pati hayang hatur lumayan. Nya ngabandungan kabeh dienakeun neme pisan Pak pribados depan uwi sasihan. Aya budak santri ngenong sareng cenah abdi teh cenah Kang hoyong pasaran cenah teh. Ngan unggal ningali brosur mayarna teu kaduga metak tertarik hayang ngobrol ge teh. Haneut pisan gitu. Haneut pisan teh. Bingung cenah abdi teh eungap. Sudah cenah ayeuna mah bararadag daftarna ogena gitu. Kudu kumaha? Dipikir nya ayeuna mah ketang kitu. Teu kitu teh jigana teh teu sah. Padahal ajaran mun ajengan payu pidato umpamana nya heg boga duit ti dina atuh sugan kanyat mere santri sina keur dahar gitu. Ulah sina batur wae nu mere ajengan teh ajengan atuh ngajaran mere ka batur. Gitu. Ngan ulah cek urang eta teh kitu teh cek ajengan gitu. Bisi teh sopan cek urang mah gitu. Ya gitunya. Oh, jangan depan biliaran duit teh loba umpamana ieu mah. Cik atuh ngajaran ajenganeun ngagampangkeun ka santri sina harayangeun ngaji, jeung haji mah geus harayangeun ngan kahalangan teu boga biaya gitu teh paina teh. Ayeuna teh geus usum di dinya. Dareuwas ningali pendaftaran tuh da jelema teh ayeuna. Matak nyebut teh jalan terakhir cenah rek kalapang dewe balas bosen meureun balas mindang teh kan daripada mayar yang anu gratis ya ini teh nya jeung teh dahar mah teu kudu bingung asli Pak di pribados mah tuang malin balaga itu nu aya we dengan kejo nu aya matak barudak teh saboseunna jeung suku dahar teh gitu. Alhamdulillah gitu. Ayo orang Tasik merean suku payu ka santri. Daging masa kapung. Malah aya nu heureuy unggal ngadahar suku cenah mana ieu teh dagingna. Aya saja. Ada geuning wasail hungkul nu penting tujuanana rek mereka nu butuh. Ditampung beberos mah teu boga naon, aya nu hayangeun, aya nu bager ngaliwatan pi nepi kabeh oge. Heg nang tang beak mah bebeja we cenah Kang gitu. Da teu nyaah mikeun nu batur mah gitu. Batur mikeun ka urang, ku urang dibikeun ka batur nyaah teu kira-kira. Urang dibere milih ku Allah ieu teh lin urang tapi nu saha? Nu Allah dititipkeun ka saha? Ka urang, hei urang teh dibikeun deui, tak kudu kitu. Ulangan syukur jadi pihak batur nu jadi donaturna dibikeun ka urang. Ari urang kapan dibere ku Allah lin? Berarti donatur teh saha? Allah dititipkeun di saha? Di urang cek nu bogana teh cek Allah. Sok we bikeunan eta mah kumaneh mun hayang boga kahadian mah maneh da sabal nyanya teh. Urang mah lain da meunang ngesang urang teu da loba teh. Meunang sapeuputing gitu mikiranna loba kitu, meunang ladang capek, ayeuna geus aya kunaon kudu dibikeunan ka batur. Asa gitunya, Pak.
Al muhafadoh ala sunan mah tong jauh teuing wong mikiran eta we Pak. Wong mikiran eta. Ulah nepikakeun ka kuping ku pribados, cukup nu ngeluh masantren bingung ku biaya pribados baheula cukup kitu we. Cukup nu ngeluh ripuh masantren mah era 2020 genep MBG ayeuna mah. Biaya pendidikan padahal mah tah ka santri nu teu mampu atuh bikeuna. Ulah kana MBG da loba nu teu didahar. Geuning loba nu teu didahar loba saksi Mang Apih ka pribados ngadongeng karungan cenah Kang teu didahar. Duit negara teh 1,2 T per hari cek beja itu teh keur MBG teh 1,2 T teh engko gede. Bari teu didahar bisi mubadzirin. Mending kene dipikir budak rek bogaeun ilmu tapi kendalana biaya teu tulus meureun pinter oge da teu tulus ngajina. Kehalangan ku naon? Biaya. Itu pribados mangalaman, Pak. Sering lain ngalaman. Tahdus bin nikmat. Murang kali. Assalamualaikum, salam. Cenah CFB hasilna Kang. Ningali ka, kurang kitu muka beas. Cing teh neanganna tuh helereun. Eueuh cenah Kang parena ge meuli. Ngalaman pribeli sakali dua kali itu. Saumur hirup cenah cek barudak nu ngadarongeng. Asa kakarek cenah bebeja beak-beas ka ajengan cenah kitu. Eueuh cenah batur. Itu matak barudak cara lik di pribados mah pat teu bingungeun dahar ngan sakit tungkul beuki udud si kehet teh. Duit teu boga udud beuki da pernah teh menyaku aing kudu dibere udud. Gitu ribeun. Ampun Gusti, ulah dihesekeun Pak. Ameh bisa ngaraksa sunahna Kangjeng teu boga ilmu rek bisa kumaha ngaraksa sunah Nabi. Erek boga ilmu wasailna ngajina ge hese nepi ka munur bieu pahandeutkeun mah tak diomongkeun oge ieu teh. Isuk-isuk memeh angkat pribados curhat teh budak. Abi teh hayang ka anu tapi pas ningali pendaftaran cenah ngajengkang abi onaman daftar ulak ilik kana brosur teu apal. Nanyakeun oge nyeun brosur teuing teu nyieun ting teu barudak teh dikobong ek pasaran nyeun brosur. Tara mikir nu kitu. Pokona mah waktu ngaji we Ramadan mah kitu. Ek aya nu datang rek eueuh teu kudu dipromosikeun tanggal zaman ayeuna hayangeun ngaji ge jelema ge syukur. Emut amanat sepuh kahade bisi budak dipenta iuran mayar sorangan mah hidang arah we. Kahadean ti kolotna mun kolotna geus eueuh sing ngocor kanu geus eueuh mun aya keneh sing jadi wasilah tamah-tamah rezeki ngan ulah dipenta mah sepuh mah kitu pak kapribados amanatna pangulahna komo lamun urang apal teu bogaeun bere ku urang daekeun ngaji ge jelema zaman ayeuna mah syukurlah dipenta biaya amanat sepuh sateu acan ngantunkeun kapribados sababaraha kali kade jelema nu hayangeun ngaji ulah dihesekeun. Tak bapak bisa hayang ngaji ulah hararese. Ini teh gitu. Aya nu ngahesekeun kana ngaji, dihalangan ku usaha. Itu sing gede kawan ini teh. Al muhafadzah ala sunan teh tak kitu, Pak. Itu jadi sunnah Nabi mah eta. Nabi teh pan pagaweana teh bager sanes. Nabi teh pan pagaweana teh loyal, nepikakeun ka santrina ge ngabahasakeun sahabat. Al muhafadzah ala sunan mah eta da sunnah teh pagawean Nabi. Sugan santri Nabi teh aya sahabat Nabi. Sok ninggalikan sejarah resepeuna ge ulina jeung nu laleutik jeung nu mariskin dina punakna Kangjeng Nabi teh rapang anak yatim nu bararujil pan kitu sanes. Sementara orang jiji nempo budak bujil teh kudu laluis wae. Sementara orang jiji katamuan ku jelema nu teu boga teh kudu bermobil wae. Mana al muhafadzah ala sunan teh Pak?
Mung gaul jeung nu teu boga teh. Dalin level bahasana. Lamun al-muhafadzu ala sunan wah dibaca sapopoe moal beak da sunan Nabi mah pika bitaeun wungkul alus wungkul nu hese diturutanana. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ironina jelema loba nu ngabejakeun sifatan tentang Nabi tapi manahanana jauh teu saeutik-eutik acan nurutan Kangjeng Nabi. Lamun Nabi ngabejakeun agama nu hayang gede agama, kadang-kadang zaman ayeuna ngabejakeun agama nu hayang gede dirina. Mana muhafadzu ala sunana? Lamun Nabi ngabejakeun agama ngagedean komara agama, jelema zaman ayeuna ngabejakeun agama ngagedean komara dirina. Nyawa Nabi, harta Nabi, tanaga Nabi dikorbankan ke agama. Jelema zaman ayeuna agama dikorbankan ke kepentingan nyawana, ke kepentingan keluargana. Jadi al-muhafadzu ala sunnah gitu. Wajib ngaraksa mun hayang jadi jelema bagja, wajib urang ngaraksa karena sunnah-sunnahna Kangjeng Nabi. Anu leutik we. Mun urang jadi tukang dagang al-muhafadzu ala sunan tingali dina sejarah kumaha cara dagang Kangjeng Nabi. Mun urang jadi pajabat dan Nabi ogenan pan jadi pamimpin dina nagara, sok telusuri sejarah kumaha kira-kira Nabi jadi pamimpin. Eta al-muhafadzu ala sunan. Mun urang jadi kiai tukang ngabejakeun ilmu agama, Nabi pokokna. Memeh urang ge Nabi pangpayuna. Rek jadi naon? Tingali Nabi kumaha cara penyampaian agamana. Al-muhafadzu ala sunan teh eta. Hafiz kudu ngaraksa anjeun ala sunanin kana pirang-pirang sunnah. Cek tadi sunnah teh ucap Nabi, laku Nabi, tingkah Kangjeng. Kadua makna sunnah teh hukum fikih handapeun wajib. Sunanin teh eta hafid wajib kudu diraksa. Al amru taqtadil wujub, amar teh ngadorong kana makna wajib. Wajib teh. Wa adabin ejeung kudu ngaraksa anjeun kana adab. Atat anu datang itu sunan ejeung adab. Maksuratan an khairi man ja mursala. Maksuratan bari anu maksur. Jadi hal tina lapad atat an khairi man tipang sae-saena jalma ja anu sumping si man mursalan bari diutus ku Gusti Allah. Jadi nu kudu diraksa teh sunnah Nabi, sunnat adina wajib dina hukum fikih sareng adab. Anu sumping ieu teh sadayana ogenan ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang ka urang, kurang dilaksanakeun. Da teu sah iman ka Nabi hungkul, tapi kudu iman kana perkara nu dibawa ku Kangjeng. Yadkhulu fil imani bin nabiyyi al imanu bima jaa bihin Nabiyu. Asup dina iman ka Kangjeng Nabi, naon iman kana perkara nu dibawa ku Nabi. Mawa naon Kangjeng Nabi teh tah ieu. Mawa picontoeun keur sakabeh umat. Mawa picontoeun keur sadayana makhluk. Tos eta di antawisna. Inna tasawwufa kullahu lahuwal adab. Wa minal awari pipatluban huwa awila. Hiji deui ba. Inna tasawwufa sanyana ari tasawwuf. Kullahu tegesna sadayana tasawwuf. Lahuwa yakin eta ari itu tasawwuf al adabu eta adab. Wa minal awaripi ejeung tina kitab awarib patlubanhu kudu neangan temenan anjeun hu kana itu tasawuf. Wa awila ejeung nakwilan anjeun kana itu tasawuf.
Oh. Tasawuf teh Pak eusi nama adab. Pancek tadi teh hafid ala sunanin wa adabin. Matak aya nu disebutkeun ilmu keur ngasahkeun ibadah, aya ilmu sangkan boga akhlak karimah adab teh. Aya ilmu keur ngabereskeun kana akidah. Ilmu li sihatil ibadah ngaranna ilmu fikih, ilmu li akhlakil karimah ngaranna ilmu tasawuf supaya boga adab teh. Anu katilu ilmu tauhid eta mah li aqidatin salimatin sangkan boga akidah anu salamet netepan dina akidah ahli sunnah wal jamaah. Tuh mun urang geus ngaji ilmu fikih berarti mun ngaji fikih sing paham udaganana ibadah nepi kana pangkat asah. Teu sakur anu sah ditarima, teu sakur anu sah diganjar. Teu sakur, Pak. Mata ulangan saukur ngalap cukup kusah. Aya we nu disebutkeun ilmu tasawuf. Jadi adab teh akhlak teh salaresna dina hate. Lamun adab diukurna ku ucapan, ku lisan. Nyaritana sopan, ari hatena bohong. Pan bisa jadi munafik. Da munafik teh izharul iman, asli nama baheula wakit manul kufri. Atau ayeuna ge hok hartian kadinya. Ayeuna mongkeun kaalusan dina hatena ngukut kagorengan. Ai bahasa sumuhun dawuh ari hate meureub. Pan gitu teh. Berarti teu boga adab. Nu alus adab mah apa ya? Nu eueuh ujub, adabna aya berarti. Nu eueuh takabur, adabna aya. Nu eueuh ria, adabna aya. Kitu mah ujub aya, takabur aya, ria aya, berarti eueuh adab dina hate. Da adab mah di dieu dina batin urang, tasawuf teh adab teh eusina. Susah nempo batur senang. Ada berarti. Sok keheul lamun babaturan maju usahana. Saeutiknya. Aneh saeunggeus si eta dagang dina gigireun jongko aing nah anu aing jadi bangkrut ieu teh. Pelanggan jadi ngurangan. Di mananya si eta jajampeanana. Tuh pan suudon nu bijil teh. Oh iya mah bener kudu ngulem ngawirid cenah. Sina didekul di dinya. Nah, gitu. Kamana daek pantungtuna teh jadi eueuh adab teh dina mana gitu. Ya, Pak, adab aya dina hate mah dimodalanana eueuh deui ku hate makrifat ka Gusti. Tak lamun aya hate makrifat ka Allah, kakarek bakal kaarep-arep aya adab dina hate. Eueuh makrifat ka Pangeran moal aya adab. Jadi ayeuna mah jelema teh nyebut adab-adab teh dina lahiriah we hungkul, matak nu goreng lahiriah disebutkeun suul adab. Padahal nu suul adab teh eta boting hate urang hasun ka batur gitu. Suul adab teh hate urang hasun ka batur, hate urang takabur, hate urang nganggap diri mulia batur hina, eta nu suul adab mah, Pak. Matak netepkeun husnul adab jeung suul adab ka diri ulah ku batur mending ku diri. Da moal anu leuwih apal kana hate diri kecuali diri. As-sahibul bait adraku ma fi baitihi nu boga imah leuwih apal aya naon di jero imahna, nu gaduh mana langkung uninga aya naon dina jero manahna. Wah aing teh keur ujub ieu teh ulah dituluykeun da suul adab gitu. Aing teh keur ria atuh ulah dituluykeun da ieu teh suul adab. Aing teh takabur entong dituluykeun, ulah dibiasakeun eta teh suul ada keheul ka batur teu pugu-pugu eta ge suul. Oh bapak suul adab teh geuning dina hate kabeh eta teh ngumpulna teh. Inna tasawufa kullahu lahwal adab. Ilmu tasawuf nu nyaangan kana batin teh berarti batin hayang boga adab mah kudu dicaangan ku ilmu tasawuf. Tasawuf teh hiji mere petunjuk lurusna tujuan teu aya kanu kajen kecuali ka Gusti. Sok tukang dagang lamun hatena hayang alus adab ulah ka mana-mana tujuan dagang ridona Allah.
targetna ridona Allah. Untung rek rugi nu dijadikeun target ridona Allah, insyaallah bakal aya adab dina hatena. Loba jelema keur untung bungahna ku untung, keur rugi ceurik balas jeung ceurikan naon? Rugi. Engko teu boga adab itu gitu. Tapi lamun orang sidkul qasdi bener tujuan hate untung ti Allah rugi ge sarua ti Gusti nu boga adab ya Pak. Sakur perkara nu datang ti Allah eueuh nu awon kabeh oge sae. Saha nu nganggap goreng? Nafsu. Nafsu. Lamun kana untung hungkul nganggap alus, kana rugi menganggap goreng, padahal goreng teh ti Allah. Tah nu nganggap goreng teh lain akal nu hayang ridona Allah, tapi nafsu nu nganggap goreng kana datang rugi. Dan nafsu hayangna naon? Untung. Matak wali mah baheula boseneun dibere untung teh Gusti cik bangkrutkeun usaha abdi. Rugikeun abdi teh bisi panyungkun ti Gusti. Osok ngadua hayang bangkrut. Ulah itu kaduga itu. Gusti untungkeun abdi bari aya dina jalan nu diridhoanku. Nah kitu we urang mah untung abdi sing maslahat ceuk Gusti. Maslahat ceuk abdi mah bisa nyalahan. Oh, lamun Nabi Ayub mah kapanan nangtangna teh Gusti geringan we abdi teh. Mun kira-kira ngaliwatan abdi gering Gusti beuki ridho ka abdi. Tong dicageurkeun, gering we tuluy. Wani urang keur gering ngadoa kitu. Ulah teu wani mah, menta cager we. Geus cager muga-muga ditasorupkeun dina jalan nu diridhoanku Gusti da teu ngeunah gering teh. Gusti da gering mah abdi teh moal ngaji. Mata cagerkeun Gusti. Gusti abdi teh teu boga duit mah teu bogakeun meuli bensin, bogakeun Gusti duit. Hayang komplit wae nya urang. Padahal pan boga suku leumpang aja Gusti. Itu. Aduh. Sok loba nawar urang mah ka pangerannya. Inna tasawufa kullahu lahwal adab teh eta. Aya bener tujuan mata goreng tujuan init ngaji ge goreng tujuan teu bogeun adab. Ajengan diulem pidato datang kana pangajian tujuanna jah jeung riasah komunyangan harta bana suul adab nu datangna oge. Naon sababna? Salah tujuanana. Bongan sok nyindiran wae lian ti tukang dagang nu pejet jeung tukang ajengan geus pejetkeun sakalian kamu. Kabeh we gitu nu goreng tujuan mah suul tah kitu we pang geus meh adil gitu. Jadi tidak ada yang dipojokan gitu mah nya. Keun saha we gitu kabeh we jelema nu goreng tujuan mah suul adab. Sing ku batur sebutkeun mama ogenan. Bisa disebut buya ogenan gitu. Mama rek buya rek naon deui Pak? Loba istilah teh kapanannya. Gitu. Goreng mah tujuan mending, matak mending disebutkeun sul adab ku sorangan dan disebut sul adab ku batur mah nyeri hate. Teu narima sok keheul lamun can sanggup disebut sul adab ku batur mending keneh piheulaan sebut sul adab ku sorangan berarti ningkat nafsuna tina ammaroh kana lawamah. Jadi nafsu lawamah teh lain keur moyok batur tapi keur moyok kagorengan di ka arab-arab tina lawamah naik kana mulhimah, tina mulhimah engke nafsuna jadi nafsul mutmainnah. Tah ngaji tasawuf teh hayang nepi ka boga nafsul alus adabna. Wallahu a'lam bissawab. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas nami jamaah ngaturkeun nuhun ka kersana Syekhna Al-Mukarram guru urang sadayana anu parantos maparinkeun wejangan ilmu anu munel eces turjentre tina pembahasan Kifayatul Adqiya
ngabahas wa minha al muhafadatu ala sunan. Nu pamudah-mudahan ageng manfaat nabi lusus kangge mantena kalayan pamudah-mudahan mantenana salamina aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala, dipaparinan sehat, diraksa, dijagi, salamina aya dina pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oge manfaat kangge urang sadayana, kalayan urang sadayana dimampukeun ku Allah, ditiasakeun ku Allah dina raraga nyaketkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala tina dipaparinan kajian ilmu fikih, oge ilmu tasawuf, oge ilmu tauhid. Pamudah-mudahan Allah salamina nungtun ka urang sadayana, salamina ngabingbing ku hidayah taufik pertulungan Allah Subhanahu wa taala sehingga urang dimampukeun ngalaksanakeun rupi-rupi ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, sepuh miu anom jamaah pangaosan rupina acara pangaosan parantos tuntas rengse bari aya dina kalancaran supados langkung utami sumangga ieu acara pangaosan urang pungkas ku maoskeun hamdalah sasarengan. Alhamdulillahirabbil alamin, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sholli wa salim daiman Ahmad